karena yang perbisilan sebanyak itikaf didinya ya tergantung manusia nu datang isina ka persinggahanana menta parek ngadu masuk ka yang lain aya di alam pun diangkat karena wasi punya hutang sangkut paut jeung hal pajajaran hal gaib. Oh, sahabat mistis, ketemu lagi nih. Kita di rumahnya Kuncen, kalau disebut di Sukabumi ini Jarum Kunci. Nah, kita akan menanyakan silsilah tentang Pedang Prabu Siliwangi, Pak ya. Datang ke Gunung Ketawazi ya. Nanti kita dengar penjelasannya seperti apa biar kita tidak salah paham. Apa Sundawanya orang Sunda silsilah yang Prabu Siliwangi tenaga disebut kota mana mahkota mana teh cicing lamun dina istilah Tatar Sunda silsilah Sunda wiwitan yang Prabu Siliwangi kasalapan episode kasalapan periode tahun dina Imam Mangkobah salapan abad yang Prabu Siliwangi ditenggelamkeun yang Prabu Siliwangi isina kerajaan yang Prabu Siliwangi ayana istilahna disebutkeun daerah Sancang 7 Sancang 5 Sancang 7 rari istilahna ke daerah Cirebon rari ke daerah istilahna Batgodong terakhir kota Wesi atau disebutkan kota mana cuma yang Prabu Siliwangi namahan ilmu istilah disebut etika jarah lain istilah asup ke guha asup istilah ke gunung asup ke batu etika bukan dalam arti sieun ku anak eleh ku anak karena istilah karena naon karena Islam keturunan namun bapak eleh ku anak mungkin ketika ya hari orang tua itu diatasi ku anak makanya yang berbisa sebanyak itikaf didinya ya tergantung manusia nu datang istilah ke persinggahanana menta parek ngaduaan karena istilah tina sejarah yang berbisa wangi perbukian santan istilah narari makanya istilah lebat nu ka gunung naon deh nu aya di gunung meong lamun lompat ka cai naon buaya makana ayana tercipta peribahasa tiga jadi ina bangsa gaib aya goib aya makam aya makom ari makam istilah manusia nu biasa ari makoma disebutkeun istilah lebat tilem anu keur tempat nungkul pakaian nungkul anu ditanam bahasa cek peribahasa setan siluman itu bahasa anu setan jin manusia tina isina gaib orang generasi penerus sebagai manusia biasa disebutkan juru kunci sareng kunci orang udah megang di istilah ibaratna silsilah cuk istilah ibaratna cuk bermapai daratan ya kudu tata tertib dina kanu sopan santun ngadek ulah sampai sacek nangilas ulah sampai kudu sapasna nyarita kudu jeung ucapna etika sejana orang ada niatna etika mah untuk istilah nyebutkeun musyrik bid'ah kufur kecuali lamun urang wajib dijieun sunat dijieun wajib sebagai juru kunci anu kudu bisa nerangkeun naon sagala maksud jeung tujuan seseorang datangna istilahna ka tempat persinggahan yang Prabu Siliwangi sifatna karamat tergantung niat jeung tujuan seseorang tergantung maksud yang tujuannya tadi naon maksud yang tujuannya jadi bahasa pun jeung hadis jeung dalil intina keur kade nerangkeun deui ngaroboskeun gitu istilah ngaberesikeun istilahna ibaratna lain ngadua untuk gaib ngadua untuk pribadi keur diri pribadina jangan karena acining kahirupan lebitan perbahasana silsilah yang Prabu Siliwangi surat Islam lebitan syahadat nabi syahadat pajajaran syahadat orang mah asyhadu la syahadat istilahna syahadat nabi asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah diartikeun syahadat syahadat dina cai dina tampian manusia boga kewajiban nganupun bolehan salah kadarna wajiban boga kewajiban modalna lima perkara karena nu ngarusak akidah manusia ya gampang istilahna bahas hal gaib nu ngarusak akidah manusia isina ribat budaya istilah ribat untuk istilah budaya Sunda kan macam-macam aneka ragam suku bangsa jeung agama ulah dengan perbedaan tengah kebersamaan istilahna
ibaratna orang asupna sujana mental, sujana orang bisa ngipring acupang monyet ngambil ngabogo ngabuta boleh disebutkan nyimpang tina akidah agama, nyimpang tina akidah agama nya anu ngamu sedikit mah kemiskinan karena jelma mah bisa tawadu mah bisa kusuk lamun cek paribasana orang masih punya sengketa hak adami jeung pada manusia saya disebutkan ridho na ikhlas na jujur bener yakin manusia nu ridho belum tentu ikhlas jujur belum tentu bener kalimat aku yakin mengarus akidah manusia hiji paribasa turunan 2 lingkungan 3 pergaulan 4 teknologi 5 narkoba kehidupan sama 5 perkara hiji kebersamaan 2 keterbuan 3 kepercayaan 4 Islam 5 mahabbah lambang mah ketisir mendapat sila-sila yang berdisiluan cuma singgah film na istilah tika tetap cuma terkena ayat yang disebut kota mana mah kota mana tercicing keseluruhan kota mana bukan dalam arti istilah lebat buha dia buha pojok lawang pamojokan atau disebutkan dina karaman kalapan kota pasti ayat disebutkan buha Cibalesek alias kota mana dina silsilah itu kota waringin karawat antara jarang ayat disebut gunung Makin karang dendeng jarang jalan manu istilahnya masuk ke daerah dinya gitu atau nu dinyelusuri hal bidangna sifatna istilahna arketika pada jarang ke aya jarang nu pernah mana sering mah paling gunung Bandang karang gantungan Hapi Pae terus karang bolong jarang anu istilah dipakai yang ukur kota waringin alias istilah kota mana pojok lawang karang gantungan daerah di daerah Sukabumi makan sumpah yang ngelungkan betul nalangkan susah mereka udah nganterkan nyaman kan apa adapun jadi istilah ibarat mereka di lurah jadi camat jadi bupati jadi presiden semua sumpah istilahnya cuma ya pembuktian sumpah itu seperti naon gitu karena istilah mungkin istilah ngahisap karena dirinya lamun ilmu itu jeung amanah mah itu jeung ilmu sarana buhuna tarehna tauhidna tarekatna tauhidna pos tergantung etikat seseorang baik buruk pasti diantarkeun. Adapun seorang memanggil hal nu gaib itu unsurna paksaan sebenarnya. Karena naon paksaan karena seorang melalui para wali para nabi para sahabat kana syada kana ka Allah mungkin pasti pangrona pangukusna kukus agung atau bisa aci panyelarhan gini itu kemudian aci kukus warna gentra kuring gentra sama lagi di apa yang berbisi wangi, apa reng-rengan, bawahan, apa misalkan punya karbon pribadi. Jadinya sana ya karbon tersebut yang kelewat senak pada sarwan sana kumbinilah untuk keseluruhan, untuk semuanya. Gaib teu wilah-wilah, teu dengdek topi teu kasih kumbinilah sarwajeng pun purulu. Kun payakeun jeung ngangge. Niat etikadna, niatna masuk nekadnya niatnya seperti kumaha masing-masing itu mungkin rahasia manusia kalau yang datang nekadi itu perlu istilahnya ditermukakan karena istilah mungkin dia jadi aib orang lain cuma sebagai juru kunci cuma ngajejeran pembuka pintu nitipkeun jalmina buk salamat geuti salebihna silahkan itu lepas istilahna tina pengawasan sorangan pun bisa nyampaikan ditipkeun maksud seseorang maka dina jabarana disebut perbuhunan kukus agung kudratullah banyak agung kudratullah kemangkasi syarul juga Allah juga dan ujub sakalin datullah sebenarnya lain keur kagaib keur ka diri urang keur nerangkeun diri urang supaya ulah sesat istilahna tina kahirupan cuma kadang-kadang manusia kan salah kaprah salah niat salah ucap yang jadi jelema gede kumaha mun dina lompat jadi sesat jadi teu bisa kaluar karena gede dirina intina istilah ibarat teu dengdek tapi teu pilih kasih bagi istilah disebutkan yang perbisi luang sama rata Jawa Barat satanah Pasundan nu ngarajaan semua keseluruhan pangtinggina istilah monjokot raja pangluhurna teu aya deui saha deui loba Prabu mengareng-areng Prabu itu raja. Prabu saya istilahnya dan dibahas di tina hal gaib ngaran Prabu banyak. Cuma Prabu Siliwangi ya cuma satu di mana-mana yang Prabu Siliwangi kunci terbuka ijabah. Siapapun ketemu istilah menekankan diri lah bisa pintar bisa ulah nepak cai marang cere.
semua cuma penyambung lidah nyampaikan maksud jeung tujuan seseorang. Adapun di ijabah ulah nyebutkeun istilahna menang si anu, menang A si B si C. Tetep sarua jeung istilah hal kekufuran hak kemusyrikan mah urang minum cai. Minum kopi oge kadang-kadang kan urang kuncina dua. Syukur nikmat, rek ukur nikmat. Oleh para nabi para wali emang wahyu, makanya disebutkan urang sare di masjid, menangna ilapan, di kuburan ilapan, di tempat istilah guha gunung atau sifat nabi karamatkeun ilapan. Ada balik dikeun diri, tergantung hayangna kumaha jeung kunci wujud, suara, apa ilapan. Balik dikeun dirina tergantung kemampuanna. Itu tugas juru kunci. Misalkan gimana gunung itu tempat ya tadi kayak untuk meminta pesugihan terus yang tempat untuk dengar tempat untuk bisa zaman sekarang tuh togel gitu kan ya. Terus ada juga untuk penjualan manusia misalnya kan di Kabuta gitu kan jual JM itu kan. Sebagai juru kuncinya tadi balik di mengikut penyambung lidah itu anu nyimpang tina akidah agama seluruh tidak pakai syariat, tidak ada bab syariat, jadi langsung hal bersangkutan siapa yang mau dipanggil, siapa yang mau dijual, istilah tergantung yang niatnya tadi. Namun kurang termakai syariat langsung kena hal bidang gaib itu anu bisa jadi sengketa, itu yang jadi istilahnya terjadi ayana hal pesugihan. Dayana orang datang ke gunung tanpa syariat minta kalian berbisanya sama meninggalkan ilmu jasa kalian daripada orang menta-menta. Lamun sejana orang itikaf tirakat istilah ribat mengalap kabarokan ngalapkan masyarakat dia. Istilah ribatin itu mah tergantung tadi. Namun maksud dan tujuan seseorang jadi tidak pakai juru kunci dimanapun Coca-Cola. Dimanapun kita berada di situ, nah bisa manggil ayana gaib jeung teu ayana gaib. Di situ boleh pembuktian. Namun teu pakai syariat. Jadi enggak ada kata kalimat nginep. Jadi langsung interaksi. Mun pakai jalur syariat seperti makan jahe. Namun teu make syariat makan cabe. Bang gaib pinjem gimana bahasan bang gaib teu aya isina di barat kadang manusia teu bisa nerangkeun aya bang gaib di mana bang gaib. Bang gaib itu nu ayana di masyrik jeung di maghrib. Sebelum Kangjeng Nabi Sulaiman punya kekayaan, cuma nyiptakeun duit saha Syekh Kandia sanu ngajagaan. Istilah dari barat tina Syekh sebelum Syekh Kandia disebut malaikat qasim anu ngajagaan masyrik jeung maghrib disebut bangker gaib, bang gaib. Orang melalui istilah dari para nabi, para sahabat, dan istilah debat itu mutus. Kak bangsa ninggaib nyambungkeun nepikeun mutus karena manehna punya ilmu pikeun nulung bangsa manusia, bangsa umatna. Da itu adapun supaya bahasa nama disebut bangsa gaib tetap asal muasal manusia. Anu ngabikeun diri ka yang berbisi wangi. Anu ayana pada bahasa di alam pajajaran bareng jeung daya barang daya pentingna terbelenggu kacangcang kaiket karena punya sumpah. Sebelum istilah dari baratna meskipun masuk kalian lah aya di alam apapun diangkat. Karena wasi punya hutang sangkut paut jeung hal pajajaran hal gaib. Pindah di alam kubur ke alam pajajaran. Nah, karena tadi dibahas hiji alam dunia, dua alam gaib, tilu alam kubur, empat alam asar mawakang ngumpul aya di alam perkuburan aya di alam asar. Cicing lamun sebagai serangan juru kunci dipuhit ngamuhit pasti di nomor suatu saat balik kurang ditagi aya di alam gaib gitu, di penta-penta ku manusia. Mungkin dipakai media deui, dipenta deui karena ngalap. Sarajeng kadugalan katimulan semu genting angeureun kosangka sing berupa di pancusuna pilengkatan pikan kerang kerajaan musti. Padahal manusia mah punya dua. Hiji punya la halala, kedua jeung innalillahi. Tidak ada lebih. Nah manusia. Kan ulah sampai cepat rasa daging anjing di
harang najis kan daging bagong di haramkan gitu. Ayo laku lambah manusia leuwih disapa itu menu singkat anu simpel mungkin dia dalam isina lompatna tina anu teu awantap anu teu kahati ku pikir anu melalui baru saya karena manusia itu pindah ku saya. Berarti baru ay pakai masker dan syariat menang batu, pakai baju syariat menang batu, hakikatnya Allah lantaran baru ay punya uang. Lamun arek muka silsilah tambah cuma selebih itu wudu interaksi langsung. Seorang yang cuma penyambung lidah cuma menyampaikan boleh silakan kapanpun bisa melibatkan petugas juru kunci. Sokwe selusuri ayah nagai junta ayah nagai silakan dengan waktunya kudu malam. Sebentar. Oke, itu penjelasan dari juru kunci kita khususnya di Kota Mana. Dan antara nanti kita tahu adanya goib itu kita harus lihat nanti malam. Beda lagi suasana, nanti kita lihat suasana malam seperti apa. Nanti cukup sampai sekian dulu. Nah, tadi kan dari sana siang seperti itu, nanti malam seperti apa. Tunggu aja, nanti kita lihat gua yang yang pojok lawang itu nanti kita lihat lagi ya. Waktu malam, tadi siang. Nah, nanti malam ada apa kejadiannya nanti ya. Oke, nanti kita sampai. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.